Para mitra sadaya, kumadara Mang Sadayana. Alhamdulillah, Mang Jaya Yahi Barepang Doa di para wargi sadaya tiasa mancan tugas deui. Neraskeun hanca dongeng nu katunda, carios nyambung judulna Jawara Batu Karang. Ieu dongeng para mitra karangan Apihnana ayeuna nincak bagian kasalapan para warginya. Nincak bagian kasalapan. Aduh, memangnya para mitra. Atur nuhun ya, sati acana kanu parantos noel subscribe sareng locengna. Anu parantos noel like na. Nu parantos para mitra sadaya komentar. Nu sering ngabagikeun acara ieu ka wargi-wargi nu teu acan uninga. Dupi dongeng nuju dihancak Mang Jaya, carios nyambung judulna nyaeta Jawara Batu Karang karangan Apihnana. Dadah, aya paribasa para mitra cenanya hirup katungkul kupati, paeh teu nyaho dimangsa, kitu para wargi. Janten upami ku urang dipese cenah kitu, eta eusi-eusina teu aya sanes. Janten hirup katungkul kupati, paeh teu nyaho dimangsa. Eusina hirup urang kudu ati-ati, kula-kula panu sampurna. Kitu nya para wargi. Mangga we nyangakeun eta mah lah. Mangga nyangakeun. Tah ayeuna urang kana dongeng we para wargi. Dongeng tos disiapkeun ku admin sareng kru ti Mang Jaya Official kalayan atas nami admin sareng kru ti Mang Jaya Official. Nenda jembar hapuntenna bilih seueur kalepatan sareng kakiranganana. Jawara Batu Karang karangan Apihnana dina bagian kasalapan urang lajengkeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Jawara Batu Karang. Para wargi anu mulia, mangga urang teraskeun hanca dongeng nu judulna nyaeta Jawara Batu Karang. Nalika urang paturai kamari, harita para mitra suta manggala ngalawan Kimandranya. Namung elmuna Kimandra ayeuna geus hebat para wargi. Sok sanajan suta manggala ngabogaan hiji pakarang nu disebut nyaeta tongkat batu karang, namung teu acan kataekan para wargi. Teu acan kataekan eta tongkat batu karang teh margi elmuna can dipiboga ku suta manggala. Jadi sok sanajan sakumaha ahengna eta pakarang, ai can kabongkar usia mah sarua we jeung monyet ngagugurung kalapa. Kitu ceuk paribasana para wargi, mangga dongeng urang teraskeun. Nah kumaha satrasna sabada suta manggala anjeuna ripuh ngalawan Aki Mandra. Sareng deui para wargi sadaya, waktu Aki Mandra rek ngadek ka suta manggala, harita teh para wargi bedogna ngoleweng lantaran aya nu maledog. Mangga urang teraskeun saha ieu nu maledog, urang teraskeun para wargi sadaya anu judulna nyaeta Jawara Batu Karang. Saha saleresna sebat Jawara Batu Karang? Wah, masih kene panjang lalakuanna para wargi. Engke di akhir taris katohian baris kapendak saleresna nu disebat julukan atanapi kesesebatan Jawara Batu Karang teh saha? Mangga urang lajengkeun bae hanca dongengna. Sakumaha nu kauninga? Asa aya nu ngaganggu ka dirina harita Aki Mandra reuwas luar biasa reuwasna. Lantaran waktu bedog rek dipake ngadek ka suta sakali deui make ngoleweng harita teh para wargi sadaya. Malah mah atuh harita ge para wargi sadaya Aki suta reuwas luar biasa reuwasna. Waktu bedog ngoleweng keunana ngan saukur kana takta. Ana harita teu burung bedogna keuna kana taktakna suta manggala, tapi teu matak parna teuing. Lantaran lamun seukeuna mah para wargi kana walikat pasti urat-uratna pegat. Meureun ngalehek we suta manggala teh. Ngan saukur keuna saeutik kana taktakna sakitu oge bedog teh ngoleset harita kene para wargi sadaya. Teu nyempal atina henteu rugi ka sempal taktakna suta manggala. Ana direrete si horeng si mana horeng aya nu maledog.
Saha etanu maledog te para wargi, barang breh te geninganan horeng, awewe. Sok sanajan atuh lain budak ngora tapi geus katingali. Eta awewe nu geus rada umuran katingali pangga beungeut namah masih katara yen eta awewe teh geulis. Atuh papakeanana, papakean jawara. Harita ge para wargi sadaya, eta awewe ngahalangan ka Aki Mandra. Yeuh, nyanyaon nansia. Make ngilu ateul kana urusan batur sagala bari nage. Sia-sia aing-aing deuleuh sia. Montong ngilu campur si Anis. Si Hore ngaranna teh Anis, sedengkeun Aki Mandra sorangan. Aki Mandra sorangan geus nyaho eta teh nu ngaran Anis. Ngadenge Aki Mandra nyarita kitu ceuleuketeuk ka Nyi Anis nyarita. Hei deh, eta aki-aki kolot kumane. Make jeung nyebutkeun ulah ikut campur kana urusan batur. Make nyebutkeun ulah milu ateul sagala. Nya milu ateul, ya da kaula ge ningali nu kaya ieu mah sok arareteul. Cing atuh kalakuan teh. Sing bener atuh si aki-aki tujuh mulut, aki-aki ruangeun, aki-aki tereh modar. Ya, lamun kira-kira musuh geus teu semalak wala kaya, ulah tuluy-tuluyan diserang derogahala. Ieu mah kumaha? Kawas lain jawara silat wae. Apa daya aturanana dina urusan kadugalan teh ieu? Di mana musuh geus ngajurah roh mah ieu? Ulah tuluy diperekpek dihanca. Kajaba lamun anika kasebat jalma anu memang biadab. Pek wae rek dipaehan ge eta budak ngora. Tapi kaula moal cicingin. Kaula terus terang milu ateul kana kalakuan anika anu memang mengpar tina aturan ilmu kadugalan. Kitu nu matak oge. Naon sababna sia ngahalangan kana maksud-maksudna dewek deuleu? Urusanana ieu mah musuh dewek. Musuh dewek baheula manehna kungsi megat-megat dewek. Ngabega ka dewek, anak dewek ruksak. Ayeuna dewek mulangkeun ka nyeri, sabada dewek niangan ilmu pikeun ngalayanan tah si Sunda Mangala. Ayeuna masalah manehanana, malah maneh nyieun pucuk ti girang. Nyieun kalakuan deureugeujeug, nyieun kalakuan nganyirikeun nyeri batul. Pantes wae maneh narik nyeri ge. Teu kitu sia jawara kolot. Sok sanajan kitu ge kudu jeung pikiran atuh. Kudu jeung adeuh barina oge yeuh. Ulah ceuk rasa sorangan bener-bener we. Ai bener teh kudu ceuk sararea barina oge. Yeuh urusan ieu budak ngora kaula milu ateul. Yeuh. Lamun anika rasa teu ngeunah sok lawanan kaula. Udah ngajar si Abikang teh deuleuh. Yeuh. Wani sia ka kaula? Nah make jeung teu wani sagala pila kadar ngalawanana aki-aki tujuh mulut. Aki-aki tereh modar, aki-aki tereh ruangeun. Naon hesena, naon sulitna, naon banggana. Ngalawan aki-aki kieu patut barina ge. Aki-aki kieu mah sakali ngarengkas ge moal teu ngajurah roh atuh potong tulang-tulangna. Wah, sia ngahina ka aing sia. Ngahina si Anis ka aing. Yeuh si Anis, moal munur sasiku moal ngejat satunyang beas. Si Anis anu boga gelar si Kapinis muter. Yeuh si Kapinis muter ngaranna si Anis teh. Anu gelarna boga-boga gelar. Moal mundur sasiku moal ngejat satunyang beas. Komo kitu ku aki-aki pantar ilaing. Anu aki-aki tereh modar, tereh ruangan, naon sieuna, naon kasieuna, naon kagimirna. Sok hayang nyaodor ka nyarek maju mah. Bah, kurang ajar sia. Harita para wargi tarung campu. Antara dua jago nu hiji para wargi, sok sanajan awewe jago kana ilmu silatna. Geus puguh atuh Aki Mandra mah. Sedengkeun Anis teh lain awewe samanea. Manehna ge geus dipeuseuh boga elmu panemu jampe pamake. Aya paribasa ka patri ku pangarti kasipuh ku elmu pangaweru. Elmuna lumayan luhurna. Dina elmu silat ge para mitra geus mapakan saehu atuh manjing saehu manehna mah. Malah mah loba elmu nu geus dikaluarkeun. Harita Anis tenangna keur dina ngoni ngalawanan ka Aki Mandra. Aki Mandra pon kitu keneh manehna rancing ceuk paribasana caringcing pageuh kancing saring set pageuh iket lantaran Anis lain lawananna memeh sasara laina pagawean memeh sasarap ngalawanan Anis teh manehna ge nyaho elmu Anis atuh
kacida pisan luhurna. Sok sanajan awewe, tapi palebah pigeulangna teu asalah batan ti beusi. Lamun diadu jeung pigeulang deui asa remek teu lain bobodoan. Kitu ceuk ujaring carita. Kocapkeun para mitra sadaya satarita, Aki Mandra maju bari pasang kuda-kuda pantes naker dina gerakan para wargi sadaya anu disebat cenah gerakanna tuh nyeret badak teh para wargi. Maksudna mah rek dikaluarkeun elmuna, rek dipake nubruk awakna anis. Cenah kagalei kariku mah engke kitu ceuk pipikiranana Aki Mandra. Rasakeun si aduh jurus badak heuy ti aing. Ya sok wae bila kadara badak heuy teleh molor. Nu heuy mah teleh molor eueuh tanagaan bari nage. Sok atuh asupkeun badak heuy teh hayang nyaho calangap nandri ka mana. Ku aing diasupan eta deuleu. Diasupan cucunguk sia palebah sungutna. Bah, kurang ngajar sia. Semrut harita Aki Mandra nyerang. Puguh we serangan meninga bangbaraan lain bobodoan. Peureup ka kernaker bubuhan lalaki atau jawara nugis kasipuh ku pangaweruh kapati ku pangarti loba elmu legok tapak genteng kadek loba luang jeung pangalaman leungeuna palebah nonyok teh para wargi dibarengan ku tanaga kakuatan batin da meuni asa beratna luar biasa. Tapi bubuhan harita teh anis lain jawara sakatiga manehna oge lain awewe nu ipis buri ceuk paribasana. Atuh sudah mundur atuh para wargi sadaya pantrang mulang ceuk paribasan. Jeung deui dina ngoni ngalawan musuh, nepi ka musuh nu kumaha oge ku anis mah tara ieuh disingkahan. Model harita ngalawanan Aki Mandra, ceuk pamikirna hayang nyaho nepi ka mana rek diayonan heula. Da manehna geus nyaho rusiahna kasieun Aki Mandra. Numatak di ataran we tenang naker dibawa diulinkeun sangkan Aki Mandra ripuh jeung cape. Set Aki Mandra maju harita kene para mitra dikelindah ku Anis pinter pisan dina gerakan-gerakanna teh awewe tapi para mitra ngalugat legotkeun awakna meni luar biasa matak deung deuleun. Awakna meni siga anu bener-bener para wargi. Nyaan siga plastik telen bobodoan we dina rungkaringkel gurak-gerakna teh. Paingan manehanana disebut kapinis muter da diserang ku musuh teh sakilat ngalegotkeun awakna teh meh teu katingal ku gerakan. Numatak harita barang peureup atuh baham Aki Mandra nyerang ngan sakilat harita kena ditoel we ku anis ku curuk palemah peupeuteuyanana tumrapna pikeun Aki Mandra ngagorowok lantaran palebah uratna beunang siga nama katoel ku anis. Di dieu elmu anis kacida pisan luhurna geus kagambar. Kungan sakolewak ceuk satoel ge para wargi nepi ka ngagorowok harita Aki Mandra. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Siga nama geus aya kana 20 geprakan mah. Antara anis ngalawan Aki Mandra dua nanage pada-pada masih keneh buringas. Boh itu boh iu sok sanajan geus kolot. Geus aki-aki Aki Mandra bener-bener. Dina elmu silat na kacida pisan luhur. Ngan kulantaran anis magis nyaho kaman dimana kalemahanana Aki Mandra. Kumanehna diulinkeun heula sangkan Aki Mandra leuwih leuleus. Tapi kulantaran ningali kaayaan eta budak ngora nu beuki lila katingalina beuki ripu. Anis teu loba catur manehna gancang kusiwal ngaluarkeun hiji mun disebut hiji para mitra sadaya nu disebut nyaeta cucuk para wargi sadaya. Dupi cucuk ieu dijieuna teh tina huuk cucuk kabung. Puguh we jiga ruyung na wungkul tapi seukeut para wargi sadaya. Barang harita dibalangkeun harita kahareupeuna Aki Mandra lain ditujoskeun lain dibalangkeun e wungkul. Nah atuh Aki Mandra ngakuak sapada harita. Waduh, kurang ajar sia. Kebet teh para mitra berebet lompat Aki Mandra mabur.
Naon sababna manehna walahwah weuleuh barang ningali cucuk anu dijieun tina kawung, nyaeta tina ruyung teh para wargi puguwe seukeutna luar biasa. Naon sababna manehna lumpat si horeng si mana horeng, aya sarsilahna Aki Mandra teh. Demi Aki Mandra pangnasieun ku cucuk kawung teu aya sanes para wargi sadaya. Kumargi manehna baheula, waktu keur ngora kungsi dina keur manehanana ulin silat. Dina keur manehanana atuh jarambah dina ngoning ngitung lemur ngajajah ngilangan-ngilangan kori neangan luang jeung pangalaman, manehna pernah kasura bobogaanana ku cucuk kawung. Ti harita para wargi, ti harita manehna embung ningali jelema anu mawa cucuk kawung. Daharita sabada kasura ku cucuk kawung bobogaanana, pikeun Aki Mandra para wargi sadaya, atuh nimbulkeun hiji masalah nu kacida pisan gedena nepi ka ayeuna. Numatak barang ningali cucuk kawung harita teh manehna mabur siga namah para wargi sadaya sing sieuneun. Kitu sarsilahna naon sababna Aki Mandra make sieun ku cucuk kawung. Bari jeung ngajerit atuh ngabrecet ngabrecet manehna ngabrebet lumpat uy mabur harita teh para wargi sadaya boro wani ngalawan. Teu wani kakara harita ditinggalieun. Ditemongan atuh cana cucu kawung geus ngapecir manten para wargi sadaya. Atuh barang anu dialungkeun ka hareupeun harita teh Aki Mandra tayalian cucu kawung tea. Sabab Aki Mandra nyata sieun ku cucu kawung. Para wargi anu mulia, pikeun Anis kalah kasiri nyerengeh ningali kaayaan Aki Mandra. Aki-aki tujuh mulud sia. Kakaraku sakitu geus ngabiricit lumpat. Si horeng pipis burih aki-aki tehnya. Dasar aki-aki aing ge nyaho rusiahna pangnasia lumpat teh deuleuh. Sing sieuneun sia teh bang baungeun. Aing tea atuh salilana di uli. Mun ningali musuh model kieu atuh senjatana naon? Musuh nu kumaha senjatana nu kumaha deui? Aing mah ye moal kapetolan dina urusan kitu mah. Aing tea atuh si Anis. Si Anis si kapinis muter tea moal eduana. Kabeh lawan ku aing mah. Moal mangga pulia deuleuh. Tah model si eta tah si aki-aki tujuh mulun. Si Aki Mandra lamun tuluy-tuluyan wani ngalawan aing, geus pasti dipodaran sakalian ku aing matuman. Hirup di alam dunya ge eueuh hartina deuleuh. Kitu cik Anis alias kapinis muter manehanana atuh para mitra ngahampas pisan ka Aki Mandra. Para wargi sadaya nu sami-sami ngabandungan idongeng, si horeng si mana horeng Anis teh para wargi manehna geus nyahoeun ti samemeh sutama ngala tarung jeung Aki Mandra oge. Ningali kaayaan sutamangala nu keur memejehna belekes senteng, keur memejehna buta tulang buta daging, keur memejehna gede tanaga, awak nepi ka babaling bingan atuh. Katingali dada rubak awakna sutamangala, duh luar biasa pikaresepeun. Ari Anis pi umureuna teh geus aya we meureun kana hampir 50 taun mah. Ngan kulantaran bisa ngareka diri, bisa ngurus diri teu katingali umur 50 taunan. Anis teh lir ibarat umur anu kurang leuwih 35 taun we katingalina oge. Harita teh ningali kaayaan sutamanggala, Anis mah teu kaop ningali bujang anu dedeg, teu kaop ningali lalaki ngora anu dedeg sampe rupa hade. Langsung jorojoy we para mitra napsuna atuh kaluar. Pon kitu deui ge tadi, barang ningali atuh sutamanggala lumpat, waktu samemeh tarung jeung Aki Mandra, Anis geus nyerangkeun ti kaanggangan, tuluy Anis tuluy harita teh ngagerentes. Di jero hatena, majar teh resep temenan, lamun seug ngekeupan eta budak bujang, anu keur memejehna buta tulang buta daging. Numatak para wargi, barang harita sutamanggala tarung malah marek disiksa pisana ku
Aki Mandra. Harita anis teu cicingeun lantaran lebar. Lebar lamun ningali Sutama nangala perlaya. Manehna jorojoy mikaresep. Jorojoy mikabogoh ka eta budak jajaka. Kitu pamikirna Anis numatak langsung waktu Sutama ngala rek ditimpah deui rek dihancaku bedog harita teh ditulungan. Ngan Sutama ngala masih keneh atuh ceuk paribasana teu daya teu upaya. Harita ge para mitra sadaya geus teu bisa gerak deui. Elmuna can sabanding lamun ayeuna dibandingkeun jeung elmuna Aki Mandra anu kacida pisan gancang bisana. Cepet pisan nambahan elmuna. Nepi ka Sutama ngala sok sanajan manehna kungsi diajara di mamasuhud oge dibandingkeun jeung elmu Aki Mandra mah masih kene jauh. Para wargi anu mulia atuh sanggeus harita teh Aki Mandra teu temong deui. Tina paningana Nyi Anis kakara manehna nyampeurkeun ka Sutama ngala anu keur adu glajer. Atuh henyaan para mitra guyang getih masih kene ngaburia badina taktakna getihna beuki lila beuki loba malah beuki lila beuki leuleus lantaran loba pisan kaluar getih. Nempo jajaka model kitu kasep harita ge para mitra sadaya jajaka kasep nu ngalempreh kapaehan manehna langsung napsuna jorojoy we para wargi napsu sato teh mah kalu datang napsu sato na tuluy we neureuyan ciduhna siga nu uruyeun naker. Harita teu loba catur atuh para mitra manehna ngasup deukeun deui senjatana nu disebut cucuk kawung tea cucuk ruyung kawung sanggeus ngasupkeun eta senjata bari jeung ngagilirkeun bedog anu aya dina cangkengna teu loba catur regenjeng harita keneh. Sutama ngala dipangku para mitra meni siga nu hampangeunakeur tuluy dibawa balik ka imahna nu ayana mencil di tengah-tengah leuweung anu jauh ka ditu jauh ka dieu bari nu sejen mah eueuh nu nyahoeun yen di eta patempatan teh aya cenah jelema nu hirup nyorangan nyatana Nyi Anis teh tapi pikeun Nyi Anis mah eueuh kakeueung eueuh kasieun. Sok sanajan manehna mencil hirup di tengah leuweung oge lantaran boga ilmu anu kacida rohakan. Sadatangna ka imah dug harita teh Sutama ngala dikedengkeun dina babalean tatuna diubaran sabisa-bisa nepi ka gatihna teh para mitra saat terus dibungkus ku lamak bersih manehanana nyoehkeun lamak nu bersih tuluy dibungkuskeun geus kitu tuluy manehna kaluar. Neangan bangsa pupucukan, neangan dangdaunan nu bisa dipake ubar, geus kitu tuluy digerus, rengse digerus langsung dipokokeun kana raheutna teh. Sajroning atuh para mitra sadaya ngubaran raheut, ari pipikiranana jeung panona mah geus ret deui kana dada Sutama ngala anu ngabuliglag ngahudangkeun rasa nafsu birahi kaum wanita. Hadena we para mitra sadaya. Harita teh Anis geus boga pangalaman dina widang ngubaran jelema anu tatu anu gering anu kura teu eling nyaeta ku jalan dirancep muyarkeun urat-uratna supaya lancar deui jalan getihna. Pon kitu deui kaayan Sutama ngala langsung ku manehna dirancep malah mah bajuna harita teh dibuka dalamun teu dibuka mah hese ngubaran palebah taktakna. Puguh we awak ngabuliglag bari jeung pangawakan Sutama ngala nu kacida sesegna matak uruy nemnumpokeun. Para mitra anu mulia, sakumaha nu kauninga? Tadi jadi sebutkeun para mitra Nyi Anis teh rada pinter dina ngubaran anu gering mah. Rada pinter dina ngubaran nu tatu. Malah elmu dina bidang meusil oge ngarti numatak harita para mitra sadaya kulantaran manehna boga pangalaman dina widang ngubaran jelema anu teu eling harita ge para mitra aku jalana dirancet muyarkeun urat-uratna supaya lancar deui jalan getihna.
kalawan teu asa-asa deui calana luar Sutamanggala dibuka. Atu awakna ngan ditutupan ku calana kolor we para wargi Sutamanggala teh harita. Menika tingali awakna nu ngacepat tuluy harita anis nangtung serengeh manehna seuri geus kitu duka seuri naon atu para wargi sadaya siga-sigana mah seuri bunga ningali jajaka kasep ningali jajaka gagah aya di imahna bari dina kaayaan kitu teu loba catur harita anis dongko nu pangheulana dirancet nyaeta sukuna dihandap maju kaluhur. Palebah cecekolan digicel-gicel sangkan uratna ngalilisan para wargi sadaya. Beres tidinya serod kana tuur. Tina tuur beki maju tului dipapai kumanehanana. Palebah urat-uratna. Malah tidinya para wargi atuha harita anis kat ngempo. Bari imut manga gelenyu ngandung harti. Awor jeng hatenu dugdeg te para ruguh. Bari kesa ngoprot bari jeung haruha hareho. Waktosna seep. Wilujeng kantun bae mangga premios.